Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 27. Judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Harita si Sebul ngajawab, ya geus sila bilah. Tongga ka loba pertanyaan jeung geus kuringa kabur bohoye. Rek aya bicaritaeun ka Mang jeung Amil samalah niatna teh cerita tadi ngan tadi mah capek keneh. Ugh ieu mah abdi teh bi waktu ini tidi teh tapi kana dituju antara kuring jeung Rukmini teh berkah halangan harungan naon-naon kitu. Singkat nama nepi kanu dituju teh salamet kalawan meunang keterangan dinu goib perkara Kang Pardi jeung adina teh kitu. Samalah teh kumaha diceritakeun ge ku Rukmini dina perkara kajadian nu goib nyaeta nu disebut Eyang Ratu Halimun Badar. Tiloba pertanyaan, tiloba nu diwaksud, caturkeun marudun meuti pasir kitu. Sageus nepi ka lebak tuluy nyari panghela ka warung. Sabab Rukmini ngaya ieu ngajakan ngopi. Heuh, setengah jam waktu di warung kene, kurunyung aya dua urang lalaki. Aya jam di depan ada jalan gede. Ya katinggalina mah siga-siga kuciah mang lah. Pake celana panci, baju kampret hideung. Dirangkep kaos belang-belang, ikat perembang sebelah. Tina cangkengna garaplek bedog. Yang mana lagi yang kita ngaropi, ngasih jalurin ke rumah pite. Ini jeng kucel Rukmini teh karena ngomongkan Pak Sasmita. Cerama di cerita mewak mang gitu. Lawan sepura warga di dia reki beresan kami. Saja batik itu ngaji jelek karena darah jakman. Gue te kuring tinggal siapanya saya tuh. Sama lagi Rukmini mah, dikis kekerot. Karena nama yang ngebandingan wae kayak jadi orang di jalama. Lain kukuring dicarek sewa kerunya, kan boga warung. Malam dagangan hancur pakai jarum. Geus ngopi kalawan geus dibayar mah ku Rukmini terus arinit. Datang ka jalan ronaan katingali si jalma nu dua teh tinggerdih. Dukarek muncul kuring, dukarek maluruk mang. Saur can aya ancaman kitu. Kajangna carita ci Rukmini dititah nyelingker ku kuring. Terus nyelingker ratu kuring cimogo si jalan bari pura-pura milangan duit. Keur kitu si jalma nu dua teh nyalampeurkeun ka kuring. Samalah nu saurang make nyepakan sagala kana tetebokan kuring. Perinang perakun dah palungun, maksudnya main terduit gitu ya. Kulentang ku kuring tadi bere, darai mah ujung-ujung ngayakin tindakan. Terus gitu mah tiba dipikir dulu, duana lagi ku kuring mah di ayonan weh, itu. Hampir aja kena syajam nalui, tapi kan duana lagi ke deper. Bisa orang katiru puhu ping-ping lah, waduh, batur nak ini. Oh benuk batur nak ini maksudnya. Bisa orang di mau bawa longgengan itu, tak geti dihanca dadana ku kuring. Tapi kata baru di doi, itu. Jadi jamu aku kuring dijajaleh, kalau wanita dibejakan. Kangaran si Sasmita, panghina kuring kamanehna. Ngan kuring sama mehrek prung tarung deh, dengan uduaan. Ngaku keyel, ngaku ken ngaran mang. Tau manehna kakaran nyaho, ngaran nanti nyaho dirupa, ngaran mang deh gitu. Baik kangaran darta nyaho, nyarika mang, ayo rupa hento. Sebuah nyarita nak, acan kebab sawah kaburu, bioya nyarita. Nah, ilaha ilaloh painan, atuh baju maneh kalotor sebul. Eta weh tas gelut, mun eta kumaha satuluyna bul. Nah,
Sok dulu ikannya cumpul ke situ kumaha. Mang Darta si Janutu sabar bari benget na semuberu. Jangan semuanya nambun-nambunan terus, kuring jangan cari kunci barali. Eta si Sasmi, tak bagi kolote bagi nyucut. Asa aing pang jago na weh, merenya. Asa aing pang gagah na. Yang punya asa ku ngababari kena kermeresa nyawa batur. Dikira aing rek miris, rek jajari kupati gitu. Dodonges dah, kunu gitu dodonges dah. Sana jancek pariwasa bisa nurus bumi ngapak mega ke ngupir langit ke kehulaan. Dan aing kudu munur aja ngukitu dodonges dah mah. Nah, sana aja menikah cida-cida teringat apa balak si Sasmita. Gede sungut nah, kasih goblok. Mang Darta ujug-ujug nafsu yang ngadengnya bejak itu di si sebuah. Benget na semu genekir besi atah belum para mitra sadaya. Ke remah tiba reto, Mang Darta ngarasa ijidin kupas Sasmita. Malah dianggap musuh satru kabuyutan. Nyanku Mang Darta disabaran, ngingetin ke sekolot ngarasa era riributan. Tebenang disabaran, tebenang dilelo, yang jelematenya. Kayak ki maka paksa, udewek kiki pecak di jajak. Pun bejakin di dia, kitu ima dewek masyabur. Mendung maka dikilungan saga, sugane ngerit balad nak hadir. Oh, nah bener-bener Mang Darta nafsuna pramitra sadaya haritate. Iyos abah lah tong dipayunan, kitu patut ngebarina oge. Singhalatos ku emak ye. Malih kahoyong abdi ma abah sarang emak tong calik di dia. Dua tilu dinten menyingkur weh hela. Perkawis mayunan baladna si Sasmita ma ayah abdi sarang mang sebul. Tose abah ma diditu hela, mohon di pasir cilintung. Sanes abdi ngahinakeun kana kawantun abah mung halatos ka emak. Nyaman lah. Ini tuh lewe di pasir ke nyingar nama kitu kapan doba barudak gitu teh. Rek di Mang Hadimi, rek di Mang Iding. Atawa di sejena piraku Mang Jengmi. Unu ngarawatan ongkohan di pasir mah. Sasat urut lahiran Mang Lain. Di sebuah mairan karena caritaan Nyirukmi. Kumana atu abahna cek si nyai kitu geni. Urang kudu nyiruruk hela cenah di pasir. Dan memangnya cicing wae di dieu oge teu boleh hariwang sanajan urang teu boga bana oge. Mangkaling teh sirikna unggal peuting ka lembur batur mah aya kalijadian wae. Aya nu kaumahan wae kurampok-rampok malah tadi cek abah aya bejana nu dikania aya kurampok. Nu mata kayu wae urang nyiruruk heula di barudak ditu. Bioya ngajak ka nyiruruk ka salakina meunang sawatara menit Mang Darta kelemek teu nyare. Ngadon melenguk siga nu ngarasa bingung. Umah abah, saya nama ka pasir heula we sareng emak. Nyeruk mini nanya deui kana pamadegan Mang Darta bapana. Ih, ari nyai, kumaha atuna? Ah, rek di dieu kitu ai nyai. Mang Darta malik nanya. Kamu abdi mah ka ditu ka dieu we abah, ari dikantunkeun ku sadayana mamelang, mangkaning di abdi mah aya dagangan. Oh, nya kitu hade, atungan lamun nyai rek di dieu sing ati-ati. Pasti balan-balan nasi koblok cakap dari you, Tete. Ngomong gitu, saya ancaman hari kacama-cama anak buah naruan kes dihancar ku si sebul. Waya nak itu kulantaran si nyai rekidil, wayah nak. Mana ulah jauh ti si nyai, ibul. Tanya gitu, kasebut jiwa wewe beda dejing jiwa lelaki. Lain abang nak hinakan kena darajat nyanyi. Ngan seorang nak, hari ayah numaturan mah, cawa ayah numapi. Apa aja mau ngerasa melangkai ninggal kena na apa baku nama? Eta maksud mana erek dirahati duka pasir na? Mang Darta sadar ngadudu kamar panita nu jadi anak kalawan mihape kuen kasih sebul. Kumaha abah na we erek isuk hayu pageto hayu. Di oya teu bisa mere kaputusan utangku. Hari sanam abdi mah tong dilami-lami abah saya engin we. Pami ayeuna henteu tos henteu. Tos wengi mah saya ayeuna bilih kabujeng baranalna si Sasmita kadarieu. Oh, isukan we atungan sakali deui Mang Mihape euy ka ilaing bul. Wayana ulah jauh jeung anak deweknya. Mang Darta ngareret ka si sebul. Ieu. Nya teu kitu ge lah. Jeung saha deui atuh payuh ieu pleungeun teh mah. Tema si sebul disusul heulai merlek taksiran geus karasa tunduk.
Pongkohan capek tasa sabaan nu sakitu jauh. Doma majeng hayang urang bawa pe abahna ditinggalkeun ge saha rek nu ngurusna. Saha rek mangaritkeun piraku ngurus doma jeung hayang ku si Nyai Onaman mah. Mana manehna dagang ngadalkeun ka si Sebul. Manehna ge sarua boga uruseun nu matak kajeun urang bawa pe ka pasir. Mun saya candak pe abah ka pasir. Oh, jadi bawa di naon-naon wayahna ya boloi. Mang jajapkeun ka pasir bari pangnungtunkeun abah. Mang Darta ngareret ka si Sebul anu keur nunutan. Insyaallah Mang, teh mah si Sebul curing hak deui. Hari ngenong di dieu, Mang Sebul rek ngenong di dieu. Duk mini ngareret. Teuing kitu ceulah ngenong kitu. Lah geus we ngenong di dieu Sebul ngara isuk ka kali ini teh di dieu. Mang isuk-isuk bebe jaheula ka indung ilaing kitu. Ngenong teu naon, atuh ampun geus tuluh kuring mah mah. Mang nyakutkeun angel Nyai ni keur si Sebul ka ditu. Nyai mah di ditu we dipangkeng jeung emak. Hajeun si Abah mah di dieu jeung si Sebul. Yo ya nita nyokot angel koloyong nyiruk mini nyokot angel dua siki. Kalawan teu hararese si Sebul ngagoloyoh ngedeng sabab geus teu kuat kutun. Samalah bi oya ge jeung nyiruk mini geus ngarampih ka kamar. Kitu deui Mang Darta ngedeng tepi kareupna saretiba. Komo si Sebul mah menigis ngaguher kerek taksiran ku capek. Kacaturkeun isukna Mang Darta jeung pamajikanana geus arinit mau pakaian di gemol. Dijajapkeun ku nyiruk mini jeung ku si Sebul Mang nungtun ke doma. Maksud jeung tujuan tayalian, rek ngilu nyiruruk heula di pasir Cilintung. Sakumaha panitahna nyiruk mini, sabab harariwang inggis anak buah pasasmi tangaruru. Samalah adina Mang Darta nuka telah abas jeung pamajikanana arini rek ngadon nyalingkur keun diri. Tongkohan para mitra satia peuting sok aya we kajadian dirampung. Atuh teu matak aneh rayat-rayat ti unggal pilemuran beuki ka dieu ngarasa hariwang. Babakuna mah nu boga harta banda. Nyan anu teu kabawakeun nyingkur teh lintang ti aki Encon. Tayalian kapi adina Mang Darta. Manehna diajarkan geweleh teu daekeun majarkeun geus teu kaduga leumpang-leumpang acang. Komo kitu ka pasir Cilintung kasebut ka gunung. Cag nyaritakeun ka ayan anu ngarungsi urang malikan kana ka aya dua urang anak buah pasasmita. Katelah si Badak jeung si Duheb ka karabisan kuna. Kitu ge Badak masih kene ingkluk-ingklukan sabab pingpingna cacan katiruk bedong Duheb. Waktu jojoh patutunggalan jeung si Sebul. Kabeneran harita pasasmita keur ngobrol jeung tilu urang anak buahna di teras. Kontan pasasmita curinghap campur kaget. Ningali anak buahna tayalan si Badak ingkud-ingkudan bari dituyun ku si Juhem. Sanggeus deukeut kana teras acan diuk-diuk acan pasasmita geus miheulaan nanya. Kunaon si Badak? Pokna. Si Badak jeung si Juhem can aya nu nemalan saurang ge. Kalacak unggah tuluy diuk dina korsi mijireun baturna nu geus nyampak aya. Kunaon sia? Ditanya ngabar tembu aya Juhem? Badak? Pokna bari rutret kanu kakara datang. Aduh, nyaita kieu bae lah. Angkanan mah kuring jeung si Badak teh nyaita. Rek ka dieu sakumaha caritaan juragan ajurungan abah teh. Kuring jeung si Badak kudu ka dieu. Geus kitu. Pasasmita teu leupas dina paneuteu. Kamari di perjalanan kuring nyimpang heula ka warung kulantaran hayang nginum. Barang nepi ka warung bah. Kasambak saurang awewe ngora keneh mawa lutung. Saurang dilalaki ngora keneh. Awasna moal jauh ti kuring umurna ge. Harita waktu kuring keur di warung, teh naon-naon kuring jongjon we ngopi teh. Ajeung eta awewe jeung saurang deui lalaki jongjon ngopi. Keuleut setengah jam. Manehna tinggal leos ingit di warung buka teuing padali buka teuing kamarana. Tapi kuring jeung si Badak teh teu lila, terus bayar ngopi. Terus hari ini nyata kandung-kandung ke dia teh maksudnya mah. Kau hari ke situ? Tuh nuang terakhirnya bah, nuang nasohela bah ya. Ini terasa daya. Nasohela, cenah para mitra sadaya ngaso. Thank you.
sadaya, harita para wargi sadaya Bah Asmita nitah sangkan si Juheb nuluykeun caritana. Sok tuluykeun sia. Kieu mah barang kuring jeung si Badak keur lalumpang teh nya di jalan Ronaan. Katingali lalaki nu tadi pangide di warung teh kasampah keur cempego we. Di sisi jalan bari ngitung duit. Uketing sabaraha ari duitna mah. Kuring nyamperkeun kalawan duitna dipenta bari tetepokanana ku kuring ditaripakan. Pacaan nyerentun duit makalah tipu polotot ke kuring. Caritaan sugal make jeung nyahun kangaran abah sagala. Sajabat dikitu make nyebutkeun si Sasmita manusia jahat. Manusia pasesan toun si bau peking, si bau cingkarung, segitu. Geus kitu jaman langkeun ngaran katelah darta. Geus kitu mader we mun ngaran tarung jeung si Badak. Nya kitu si Badak kasoran. Kitu deui diri kuring sanggeus si Badak namru terus diayunan ku kuring. Ngan eta adas. Oh, saumur du malah kakara mangihan manusia model manehna nu ngaran si Darta. Gerakanana kesitna keur jabat dikitu boga teungeul anu patri nu mateni. Kuring kabeunangan dada kuat ka utang getih atuh balongkengan ba. Ieu si Badak pangnacacaan katiru ku tong balong kuring. Mas harita kuring rek nyuduk beuteung si Darta. Manehna ngalenggot atuh kuring dilepas akhirna beres we cong bedog teh. Keuna kana pimping si Badak. Itu nu karana pan ku kuring teh. Jeung si Badak dina poe kamari. Kulantaran si Badak teu kuat lumpang ari katamah-tamah ka poe kana di jalan. Kapaksa kuring ngarerep di hiji saung kitu. Si Juheb berada panjang lebar rangkeun kajadian karanapan ku dirinya. Gegelanan si Juheb. Keur dewek ngerasa cangcaya ku caritaan si euy. Tapi lain cangcaya ku perkara si atas tarung. Eta ceuk sia di jalan anu ngakukeun ngaran si Darta deuleu. Nya ngakuna mah ngaran Darta. Samalah make kukuk buk ieu bejakeun ka ngaran si Sasmita. Lamun hayang newa ketawa yang meresa nyawa si Darta montongin jem leungeun batur cenah kitu. Aya kawani mah datang we sorangan ngarapugua dua hareupanana. Ari kitu mah mitahan atawangin jem leungeun batur sarua jeung leutik buri si Sasmita cenah si Badul da kitu. Eta bandaran kumaha jelemana nu ngakukeun ngaran si Darta teh euy? Ari umur-umurna mah sigana mah moal sabar lagi saya tikuring bah, dah sebutnya geng orang kaya nih atuh. Awakna rada penek dia tikuring. Kaya nyebutnya ke budak kawai teh nyanyi. Atau budak kawai nyebutnya abah kang Raci Darta. Nyan, asa teu percaya satu ngobuuk dewek we. Ka manusia anu tarung jeung sia ngaran si Darta. Balik teh sia ngora kene umurna teh sabar beda jeung sia. Sabab bobolak si Darta geus aki-aki tur pangawakan geus cengkrang teu beda congcorang murus. Sakeupeul jeung bajuna lain bobongan. Pasesaan mengi si Darta teh. Dingiti ku anak dewek ka kasebut atah kene moal teu nongeng atuh. Komo sia atawa ku si Badak? Pilaku dadanan teu rebah mah. Atawa lamun beunang huluna ku gempuran moal teu muncrat kolona oge. Tapi ceuk sia ngora kene cenah. Juganeta ngaran si Darta sejeno Juheb. Pasar Smita tepercayain anak buah na bisa eleh ku Mang Darta. Sabab sakanya ho Pasar Smita Mang Darta geus kolot umurna saluhureun ti Pasar Smita. Memangnya nu tarung jeung Juheb katut si Badak lain Mang Darta. Tapi si Sebul. Ngan si Sebul ngakukeun ngaran Mang Darta. Pek tanyakeun ka anak dewe, ka si Pardi. Kumaha dedegan ngaran si Darta? Urut mitoa si Pardi tadi. Pokna deui bari nunjuk ka Pardi anakna. Nu harita kakara norojo atas ngurus hayam adu di pipir. Jang, nu bener ngaran si Darta geus kolot? Si Juheb nanyakeun ka Pardi. Lain geus kolot deui Mang Juheb. Umurna geus saluhureun ama. Kawasna aya 65 taun mah. Pangawakan cengkerang jeung kumisna ge caramang bodas ari kitu kumaha? Teh mah Pardi. Gek diuk mareneng jeung Pasasmita bapana. Nyeta kieu euy Pardi euy. Si Juheb nyaritakeun tas tarung jeung saurang lalaki samara eta mah si Badak cacan puhu pingpingna katiru ku bedog si Juheb. Eta lalaki ngakukeun ngaran si Darta kalawan make kukumuk sagala ka dewek. Ceuk dewek pasti ngaran si Darta deui. Dari si Darta urut mitoa si Laing mah geus kolot baru nage cengkrang. Badis congcorang murus kurang nyatu aduh. Pasar Smita ngajelaskeun sakumaha caritaan si Juheb. Tapi aja mah kayak apalan kengaran abah segala geuning.
Jum makin nyebutkan kia bejakin kasih sesmita. Lamun ayah kawani kalawan ayah niat rek meresan nyawa dewek montong inja belengin batu kesitu. Datang bersorangan ngarah puguh kadeleuna ngajolor na Sidarta. Itu omongan teh bah. Malah-malah harita dua anjing saurang awe ngorak kene bari eta awe teh nyebut abah. Juheb ngajelaskeun ka hareupeun Pardi. Tawena pantar kumaha Mang Juheb? Pardi neuteu. Ngorak kene budak awe na mah jang. Kana-kana 25 tahun mah pangawakan jangkung koneng buuk ngarada galing muntang. Aya tanah-tanah teh dina beungeutna Pardi talete. Lamun teu salah ditinggalian mah aya jang kalau baju bibirna teh. Anu luhur aya karang segede beunyeur. Tema Juheb leng sakedeung Pardi ngahuleng. Malah ngagerendeng jeroin dadana. Bisa jadi si Rukmini pangawakan jangkung koneng. Bari buuk galing muntang mah tuh. Pelabah bibir luhur aya karangan. Memangnya tangtungan jeung aya karangan pelabah bibir nama. Si Rukmini. Ngana itu tika harti cik Mang Juheb ngakukin ngaran Darta ngorakene. Darta mah geus kolot. Wah si sebuah gitu ngaku-ngaku ngaran si Darta. Bisa jadi si sebuah nu ngorakene mah. Sabab mitoha aing mah geus kolot, geus rebut aki-aki. Para mitra sadaya kitu gerentes hate Pardi timuru nama kasih sebuah para mitra sadaya. Memang kenyalahan timuruna Pardi. Kitu diantara nasawangan Pardi yang numarengan nyiruk ini teh si sebuah. Ngasohela para mitra sadaya ngasohela ngasoh. Ya, siya kena ngomong si Juheb. Pas Sasmita nanya, bari ngareret ke anaknya, nuka telah Pardi.
Ari nurutkeun katerangan di Mang Juhem mah perkara budak awena yakin si Rukmini ama mun ngakukeun ngaran Darta abdi mah teu percaya sabab Darta mah geus kolot temal Pardi. Duh nyaho si Juhem. Anak dewek itu percaya anu tarung jeung sia ngaran si Darta. Sabab si Darta geus kolot eta kira-kira sawangan sia saha Pardi? Pas Sasmita ngareret ka Pardi. Kawas nama anak kukutan Mang Darta ama ngaranna si Sebul. Bah. Manya jang da keukeuh maneh ngakukeun Mang Darta. Bari nyebutna ge ka budak awena Nyai atuh budak awena nyebut abah deui. Alah, perkara ngaran mah atuh bisa wae mah. Keur kuring tetep teu percaya. Sabab ngaran Darta dihinteun-hinteun ge mitoh kuring teh. Mal Pardi tetep boga sangkaan yen ngaku-ngaku ngaran Darta teh si Sebul. Muka teuing atuh ngan ieu mah duwe maneh wae ngakukeun ngaran Darta atuh. Hayana kieu euy Pardi. Wayahna si Tamami, si Darsim, jeung si Rosin barengan kusia. Hantunukeun imah si Darta. Nyanu dimaksud ku dewek, di mana si Darta ayah dina. Di pokoknya mah ayah, sina digalusur ka dieu. Geus datang ka dieu ku dewek disiksa nepi ka modal. Dewek tetep gemes kasih wawalak komo kitu. Lain jeung nu jadi adi dipitnah maling duit. Namun ayah anak pamajikanana gusur sakalian. Kuaing diberesan mau ditahan batur deh. Yung edu kareni tajina. Mane asa nuduhkan gogobrong na montong yung datangan. Samala dina nuduhkan age ulah deke deing bising kadelen ku wawalak atawa bising tepung jeng siruk ini. Nutantu mane na ngejat jeng bubuyut na. Yung karindu si Adarsim. Rosin kira ini tibarangan ku anak dewek. Lamun ayah cucungi si Darta gusur jeng anak pemajikanan. Lamun manehna ngalawan montong make ditanya di cacat butiluan. Bawa ka dieu. Kudu napikeun bukti ka dewek. Sama tujang mumpung budang teneh. Darsim murejat nangtung. Bari nyelapkeun pedaug kana sela-sela bubeurna. Kitu dibaturna nu duaan ting korejat nangtung. Ya geura meuli cai di jalan deui Pardi. Pas Sasmita ngasongkeun duit kalawan di tampanan ku Pardi. Geus kitu maju tarurun tuluy ini maksudna rek ngajorag Mang Darta. Dapugur lembur na Mang Darta teu sabara jauh ti imah Mbak Sasmita. Ukur kahalangan ku dua lembur. Atuh teu kungsi sajam geus tepi deui ka sisi lembur pinggirkan Mang Darta. Reung Pardi eureun kitu di baturna areureun sisi kebon ku. Kumang, imah mitoa kuring nu ngaran si Darta teh itu tuh, wae tangkal nangka. Pardi tutuju ka imah Mang Darta. Nu aya kurung hayam di buruan jam. Ya, taeta, ayo kurung hayam, pasti ayam gerak. Wakil mubaraan dia, kerana mubaraan dia, hayam dipipir. Itu aku ringan sama aduh hayam. Tema Pardi gesboga kepastian Mang Darta ayah di imah. Tapi ini asa jembrin dia, jang, tika tinggal aja lema. Aku malang perang, bawa-bawa awal ya. Jangan ada lagi lema awal jauh, mang. Paling-paling dia ker di Sarawak ini. Atau ker di Karbon. Hari ini tuh aku ringan, pasti ayah ker ngurus hayam. Sebab itu ayah kurung lagi di buruan tuh. Jalanan jam. Nungaran si Darta benar-benar geus kolot. Darsim neuteu. Nya geus kolot mah geus nyedek kaki-aki. Eta mah ulah dicaritakeun tadi ku Mang Juhem anak angkatna ngaran si Sebul. Ngaku-ngaku ngaran Darta meureun. Ya ari geus kitu mah ku Mang aya narek digalusur. Lamun aya di imahna ngan si Leung Rosid jeung Tanami ka pipir euy. Mun aya tong loba catur gancang tarewa kuduaan. Dewek rek unggal ka imahna bisi aya di jero. Kadé yang bari ulah ka mana. Malah nyumput diri itu bisa ingin menang-menang. Ibu ngatuh berakhirnya kali itu. Kan kuring lagi nyumput diri. Temal Pardi. Terus nyaling kerekelebakan jalan ngado nyempon hanapun tangka dadak. Hari Darsim jeng baturna gesting keredi. Rek ngada tangan Mang Darta. Nuti buruna Pardi jeng Mang Darta ayah di imah. Sabab diburuan katingal ayah kurung hayam kosong. Padahal Mang Darta mah jeng anak pamajikan anagis areweh di kamari oge. Nyetana do nyingkur hela di pasir cilintung, samalah dijajapkan ku si Sebul anak angkat Mang Darta, Nusatia tur gede kabelaan. Nato hela para mitra sedaya nato.
Mitra di imah Mang Darto. Ditungguan ku bapak-bapak anak-anak katelah aki Inton, seorang aki-aki nanti umurin anak kurang lebih 80 tahun. Samalah hari ke aki Inton, ayat sore di jero bari ngopi buwi sampu. Renggar sinjeng baturna duaan arurin di buruan bari panon rumit rinat, tidak mengabagian. Kok Jarkin nyerita setengah harewosan kenuduaan. Yang tadi minta mana? Seperti yang kepikir. Namun ayah tong loba pertanyaan di jantang karewa kawan bitur tadi. Bawa kau tinggal ke imana dulu. Cuman alus nama, tiga ini ulang laka ujung-ujung asyik, keketelok hila karena panto. Mereka ujung-ujung. Lah, nya maksud awek itu ujung kali duga kabar lipir. Tema Darsim teu ada resep ka Mami jeung Rosid tingkuli weh ka pipir. Kitu deui Darsim geus ngalacak ka tepat. Sampurasun. Sampurasun. Make uluk salam Darsim kalawan ka ketrok kana panto. Sampe siap ka jero euy. Mun tong make jeung ka ketrok sagala, mun itu jeung aduh siap kumaha lamun jeung panto rusak. Ka jero sia-sieun. Con sangka anak makan wawu pada hanurek mewak Mang Darto. Uguh para mitra, Darsim ujung-ujung nafsu disebut si selu. Kesrak kue timburu nama ke Mang Darto yang dicero. Atu berai Darsim mukakin pantok menilai ceblak tuli asu. Gajing kisah mah, panjangan lewek mah baru dak diri yo. Mah ngalingi kisah nak, ayuh. Kabener aja, aki tas mubui sambo. Tak ayah kena sampotong deh, gerasa kainya asalan kainya menyemui untuk dia. Jembatan roti nunggu memandingi bubui sampo, roti tegak ada aja, oi. So kainya. Aki incon nawaran mopi kada kadar fi. Lain rek ngadon dalam mok, rek masih aki-aki butengi. Darsi mojung-jung nalisankan basa kasar bari tipu puncer. Amuing, amuing, rek buci truk deh, betul. Ayah semangatnya pinang hitam pelak nak ker kawas lain kakolot pe makanya nyebutkan aki-aki bau peking segala. Punya awan siade. Wah, di sana. Aki incon amak. Kandung lupa bacot si aki-aki lemok itu telo. Yudit. Darsi minta sabar nong tak lengin aki incon. Ugu aki incon ngerasa kaget campur ruas tapi hari kalengin Darsi dikiprat. Dina isya de sopan de ingalon ong tak lengan aing sia badul. Kunaon sia juri buris? Rek ngarampong ka bandar aing bawa ka gablek. Cing aduh sing gablek de doloan sia. Naon an sia? Jeung naon arahna nu waris di gubung ku sia de lo. Aduh naya kawani rek mau badong ngarampong ka bandar aing mau heureut pakeun bungsat bahan. Rek bawa dong ngarampong lain ka bandar aing sia anak si jabring sia. Tuh kan roba dunia na aja lah. Yaudana, keresia si setan deh. Akin con nafsu kalawani sia sagala atu tematak aneh. Lamun sedar si mentamah nafsu amarahna ujung-ujung muntab ngan sertwe ngalugas benuh. Lah, kurang ngajar temenan aki-aki lebok kentetelo sia. Batur aing tewanian sota tapi aing cadu munur hayam haram ngejat le. Kodaran sia kuaing. Ciat! Darsim teu sabar mana menyebutkan bedog grek nunggal jangga. Sora bedog menyayuk bangbaraan. Atu lain di aki incon nugas cukup pengalaman. Sakitu pibahyalin gis molewat kentak ngeridu. Meledak. Bedog kena-kena tiang. Corelat aki incon sanggis ngeridu terus ngacorelat ke belakang tubu. Awak narada dongko sakit cep iga burung Darsim kareret molongpong. Ngancakuk dihancaku peru. Jaring-jaring Darsim ngajaring-jaring. Itu disesebul tepus pramitra. Disusul tepus aki incon meret tenggilan kepang dari luncat sirahna antol kana lalang. Cabrut! Waktu senasih di pramitra. Rika diheula carios nyambung judulnya nyaita Rukmini Nagih Pati. Kumaha yuk pramitra sadaya aki incon ketakna. Dinangoni ngaharupan anak buahna. Ya. Bahasa Smita, kata Darsim separa kanca. Mana orang teras kena ingin wajah.
mangga sapu nyerek pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana.